أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Walau ankaral mudda'a alaih lan lamun inkar sofo kang den dakwa opo alaihi ngata seka Allawza ing laus fi haqihi ing dalem hakke mudda'ale faqala maka ngucap ya mudda'ale lam akun ba'al mutafarridina orang-orang ingzun ikut tetap sumertane wong kang narima pisah kebe anhu sak king kotir sudiko maka den benerkeun ya mudda'aleh biyaminihi kalawan sumpah ya mudda'aleh walau zuhara lan lamun lahir lausun afalaus bi asiqatli kalawan asal mataini duna amdin wa khotoi ale oranana maha-mahalan kaluluputan fala kosamata fil asohi maka oranana sumpah ikum pejib ing dalam mungguh kaul asoh ing dalam mungguh kaul aso sedaya ajan urang neraskeun pangawasan urang urang bacakeun heula Fatihah hiji kanggo ibu sarapa binti Haji Sanu ayeuna nuju di rumah sakit akhir kanggo Haji Iim di Bandung maot ngadadak dinten Senin teu aya tanda-tanda jag-jag waringkas sehat walafiat anjeunna kacari rek sholat asar mantes wudu langsung sholat asar tidinya langsung ba'da sholat teu hudang deui etalah lanceuk naminan tukulan di Bandung kakak naminan tukulan di Bandung putra daripada Kiai Haji Mon Tisantiong orang bacakeun doa, orang bacakeun Fatihah kanggo anjeunna khususna umumna nu tadi mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana dilegakeun di kuburanana dicaangkeun di kuburanana tempatkeun dina rahmat Allah Subhanahu wa taala bi barakati umil Qur'an al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash-shirotal mustaqim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين دينا hasil pengumpulan dana minggu kamari alhamdulillah turun dina minggu nu samemehna. Samemehna 77. Wallahu alam minggu ieu banguna mah. Masalah teu kudu nyaritakeun kumaha-kumaha. Urang bae geus datang ka mana. Ulah haju hasilnya sabaraha-sabaraha. Dongeng hasilnya be meren te. Biasanya nusugi ya takos itu. Ayo nusu sama tu. Iya jang merena. Nu jelas mah urang jang urang kene. Henteu aya maksud jang nao-nao. Dibelikeun. Ka hewan dipencit di dalaharna ku urang niat ruruba ka Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jilani qaddasallahu sirrahul aziz supaya di akhirat urang pada ngaku mespuguh di jero bulan maulid urang ngayakeun maulidan di unggal-unggal tempat yang ditulis dicatat sebagai umat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dicatat deui sebagai murid daripada para aulia-aulia Allah. Di akhirat lamun urang pada ngaku ngeunaheun jasa di dunia bae si anu ngaku urang mun silaturahim ka hiji tempat si anu ngaku nyuguhan dahar si Agung ngaku nyuguhan deui dahar geus teu kuat ta dua kali dahar poe eta keneh datang deui ka si anu nyuguhan dahar deui dibungkus diberkat urang teh jadi ngeuna beuteung sebeuh berkat meunang. Jadi di akhirat ya, di araku urang puguh ku kanjeung ku para aulia Allah ku para guru-guru urang kan urang ngeunah nikmat deuk ngabesan bae deuk ngabesan ye di dieu bae ye di dieu bae mobil ye pan urang tinggal milih ye mah milu ka de pinung milu ka belah di geus eueuh tempat. Malah nusa jen mati lah, besi situ milu coba ya tapa. Aduh, guys, pamustungan jasa tapa guys. Aduh, waduh daikin ngajak meren manan gitu ge. Di dirina aya kekurangan, kekurangan anu teu pikar sepeun batu. Aya pikar sepeun maka jenteng di dedet. Itu mah ya kajen guys lah sakadeket iya. Nges di dedet bayi ya. Ih, mualan, si iya bayi turunkan ya. Tuh, kan, orang gara-gara. Masya Allah. Tah, itu kan kungenahin lo banu ngaku. Orang gitu kan, orang can kawin, awalnya lo banu darahkan muan. Si hayang dikawin ku orang. Aduh, malah macaknya nak kajin, ku lama dicandung gitu. Waduh. Geus cak nusa urang aing mah kajeun jadi nu katilu ge. Aduh senang jasa. Coba ka dieu, aduh cenah hanjakal kamari geus aya ngalaman. Padahal encan ngabohong eta. Datang di ka nu ieu, aduh hampura bae cenah lah ieu mah heulanan hayang istirahat heula. Datang ka nu itu keur sakola keneh.
Aduh, ima datang kan iya umur 45 tahun emaknya cik orang teh. Beja karang dah umur 45 tahun. Lah boro-boro mikiran ukitu ceknya nanti. Padahal kan lain gitu eta. Lain gitu sih ada eta. Di jerona mah teu bogoh. Mun bogoh wajana boro-boro, boro-boro. Umur 45 tu sing kedang umur 50 tahun gaya bogoh mah malah masanggup pepegatan jeung nu aya. Mun teh memang beneran deuk. Ih pandinya boga salaki. Gampang salaki mah lah. Sapira topo nya namanya. Eta bogoh. Eta bogoh bang geus ngomong geus lah boro-boro mikiran nu kos kitu. Tah eta kasinggung ta lalaki lamun dikitu. Berarti teu bogoheun pelet habak. Dah, ya orang alhamdulillahirabbil alamin sanajan bari jeung hujan cedeum tetep urang masih kana eksis. Naon ngaranna ngaji micet kabodohan ngadatangkeun ilmu jang dumadeus ngadeukeutkeun diri urang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing hade niat ngajina ulah cara pengajian partai. Pengajian partai mah henteu dumadeus ngadeukeutkeun diri supaya bisa kerekrut asup ka Golkar. Kerekrut asup ka P3, kerekrut asup ka PDI jeung berbagai partai. Taeta ngaji-ngaji nukos gitu teh jadi siksaan jaga di akhirat. Ongkoh ngaji tapi jadi siksa. Terpercaya buktikan di akhirat. Mentak di dunia nakeneh si kiaina dipareuman sinarna. Sebab naon? Al-Quran cak Allah lain pake ka aing, pake jembatan jang neangan keagungan kemuliaan jing dunia. Kutuk sia ku aing. Di cina itu masuk pakai udang-udang tambahan gusia udang-udang. Gitu mentak busi unang niat orang can lempeng-lempeng ke micin kebodohan ngadatangkin kepintaran ilmu maksudnya jang dedeketan abeh tambah-tambah siun ke Gusti Allah Subhanahu manis dada ilman lam yazdad hubad. Saya jeleman tambah ilmu tetambah cinta ke Allah, tetambah siun ke Gusti Allah. Eta jelema mual dideketkeun ke surga deket ke neraka. Ilmu tambah tapi lain tambah siun ke Allah, tambah berani. Geus pokona mah eta mah jadi jauh ka Allah. Tambah jauh ka Allah, tambah deket ka neraka. Na'udzubillah min dzalik. Min dzalik mantek. Ragap dada urang geus datang ka mana? Sieun urang ka Gusti Allah Subhanahu. Ayo, unggal peko ya, aing geuh perubahan sih. Mangganing umur mah atuh geus dicokotan bae ku Allah, bisa nambahan, bisa ngurangan nyebut umur mah. Nambahan itu menti lahir datang ka kuari, nambahan. Ngurangan tina batas ketentuan Allah mun umur 50 kuari digeus 45 nya eutikan atuh berarti tina batas tinggal salengkah dua lengkah deui. Aye ko can make sieun can tambah sieun si ka Gusti Allah aya naon di diri aing can we boga perasaan neuleubiduan teh ya, can boga perasaan sieun neuleu nu ngigel ngigel nele di televisi can aya sieun malah mah si kiai mah isinan keneh ka santri jeung ka muridna
Asupkeun lah tipina ka jero kamar. Khususon. Neuleu tipina di jero bae ulah kadeuleuan ku santri, ulah kadeuleuan ku murid. Tama di ade di narakan ge khususon. Ih kuat. Tah eta kos karar itu masyaallah. Kutu tambah sieun si aya naon di diri urang. Ketika ribawi dijelaskan tentang bunga-bunga bangkok, tesien sih aya naon di diri urang. Ketika caritaan kredit-kredit nu dua akad, beda anu saakad eueuh masalah. Ieu mah dua akad kok tesien sih tah aya naon di diri urang. Tafakuran ku urang, coba diri urang kunaon ilmu mah tambah tapi teu tambah sieun ka Gusti Allah. Masyaallah. Kullu ilmin la yurisul. Kullu ilmin tiap ilmu la yurisul khasyah. Teu ngawarisieun ka Gusti Allah. Adzalika eta ilmu teh ilmu nu teu manfaat. Adzalika ilmu nu teu mangpaat eta engkena tangkal kayu ge teu buahan mah dituar. Tuar dikampakan dipoe. Jadi suluh. Sarua urang ge boga ilmu teu buahan. Jadi berarti pan al ilmu mah kasajar. Geus al ilmu bila amal kasajarin bila samar. Kos tangkal kayu teu buahan. Ya dituar ke orang di akhirat, sanggesa dituar dikampakan, ya dipake suluh. Ya lumayan lah ngahanet-hanet batur ke di neraka. Pake panghurung orang teh ya, digebur-gebur. Na'udzubillah min. Jadi dikitu-kitu awak kurang teh. Kadanan akur jeung para wali mah kadanan. Akur-akur jeung kiai tatangga urang nu sok ka pendopo teh lumayan be akur naona akur make saparina pantes jasa kiai eta make sapari make calana make sapatu waduh bagus jasa teu mah leuwih ti panghurung teu mah kiai lain kos kitu ngakurkeun ka kiai Allah. Ulama Allah tambah sieun, tambah ilmu, tambah sieun, tambah ngarannya. Dunia mangga selesai diatur ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika urang di jero beuteung indung urang, urang geus dicatet segala rupa. Tentang umur urang, pagawean urang, dunia urang, jeung cilaka jeung salamat, salamat jeung cilaka. Mantan geus teu kudu dipikiran soal dunia mah wayah tani-tani, wayah dagang-dagang. Ulah terlalu dijadikeun kitu acuan eta mah sakadar sabab doa. Teu kudu dipugar dipikir ngan laksanakeun sesuai jeung mestina. Eta ge niatna jang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu. Tah geus lamun niat da jang ibadah mah ngeunaheun urang kuari ka pendopo atuh dibere duit. Tah geus dibere duit urang didahar. Tah coba tah tambah eunah henteu ibadah. Pan niat da jang ibadah. Tambah khusyu henteu tah ibadah. Lamun tambah khusyu terus lamun teu tambah khusyu atuh stop jang naon atuh kitu bae diatna jang ibadah. Cenah barang ngadahar duit di pendopo mah salat khusyu biasa alhamdulillah teu inget kana naon inget ka pendopo mah. Wah ieu budak kudu digantung ya kos kieu bae kieu kudu digantung ya kieu kos kieu. Aduh, teh urang can bisa. Ieu di lempeng-lempeng anu dibaca ku urang kitab wali. Urang teh hendek ngarayakeun wali.
komo tafsir mah waduh lain lalagaan. Nah, ieu urang supaya muka hate urang supaya lempeng mumpung aya keneh kesempatan dibere modal umur ku Gusti Allah jang dumadeus dedeketan ka Gusti Allah dituntun ku Kangjeng Nabi dilanjutkeun ku para aulia Allah dilanjutkeun ku para ulama-ulama salihin moal ka mana urang pasti paeh menghadap Gusti Allah kaning loba jasa nu ngada dakuan ku ari bawat dedengian urang ti kaler ti kidul ti wetan ti kulon loba jasa nu ngada hadap aya nu muriang 10 tahun can paeh asal ngadengin upaya cerik kana kunaon kok teu aingnya cekeun batur deui nu paeh aing hayang geura paeh cekeun teu kuat muriang kunaon emang mah make hayang paeh hiji awak ieu 10 tahun muriang dua geus bea pake berobatan sagala rupa katilu ieu pamajikan ninggalkeun nomor kaopat anak teu daek darareukeut hutang sabeulit hulu keneh. Tuh, pupurin tau budaknya. Pupurin tau. Paingan hayang pae. Hei, mang, ulah aku mikiran pae. Buat tinggi di akhirat kan arakan. Sekajen kumang kewe di akhirat. Waduh, berani jasa tajun. Menanggung resiko. Kayak di akhirat. Padahal namun orang inget, ayah dosa-dosa nu bakal nyelakakeun ka urang jaga di akhirat. Nun teu bisa dikiparatan ku ibadah-ibadah nu lain iwalti panyakit. Masya Allah. Dek dibersihkan di akhirat teh sebab loba dasa dosa ieu jelema keur ngorana ieu teu bisa dikiparatan ku salat, ku maca Quran, ku zikir, ku maca selawat jeung lain sebagainya. Ieu mah hiji-hijina dibersihan teh kudu ku panyakit. Nang Allah mere panyakitna ukuran bersihna 10 tahunin lah ya ka Allah teh 10 tahun ukuran bersihna ieu mah ya 5 tahun ukuran bersihna 1 tahun ku ba Allah geus nemah urang teh mah ganggu silah dek dikukumahakeun geh keur ngaji mah bener datang bae ka imati tajong doang. Kita jong haju ngarentek seetik. Aduh, ya sial jasa batu. Cakena teh goblok jasa ta batu. Sia goblok-goblok batu lain tuh boga mata meureun ta batu. Je. Kiraha kadengekeun batu boga mata. Sia da bae teh keur dicoba ku Allah ku kita jong. Ku nyeri sirah, nyeri awak, nyeri mata. Dihuntu jeung sajabah eta teh kiparat aya dosa-dosa nun teu bisa dikiparatan kecuali ku panyakit beres maot bersih. Masya Allah entek ngadoa bae menta panyakit ka Allah supaya bersih. Ulah hari ngadoa mah ulah Allahumma inna nas'aluka al'afwa wal afiyah wal mu'afata daima di dunia walang inna nasalukal afwa pangampura wal apiah cager jag-jag waringkas tah jeung sajaba-sajabana tetep menta mah cager niatna jang ibadah ka Gusti Allah subhanahu panai cager mah urang maleman tahun baru bisa mangga panai cager mah urang digunakeun pan bake nyeungeut petasan kembang api cukup sakit tuh gejang jalan karena rakal ngagunakin sehat pakai seserian dora iwa deris budak orang mah ki haji geus kolot nyenget petasan. Masya Allah nyugede pulasaran tuh ayah nu kagetin bunganya nah iya kagetin ini tetol lagi haji ya
Masya Allah, kata Ki Haji, ayo nu seserian, itu kagetin gue, ngerenjak-renjaknya, nak. Batur ngerenjaknya nu seserian, Ki Haji bolon itu, mah. Kurang mana cina Ki, lah pokoknya mau dibejak, ayak. Ulah gitu, ngerenjaknya dosa, ngerenjakin batur. Deh, ulah dikira ngelenyapkan ngarenjagen batur teh ya, dosa. Ulah kena ngarenjag. Budak letik sawan. Kurang diusapa. Tak kurang ingat petasan, ayah awawe ngarenjag usapan. Neng ngarenjagnya kadeh. Kurang aja diusapan kadeh, aduh karunya amat neng. Ajunya nana daek deh diusapan. Ya baik cina nu hareup usapanana. Teu beres. Masya Allah. Aing ngaji tari rizki. Masih kene nyaritakeun tentang dakwa-dakwaan. Ieu mah sebenarna mah urusanana urusan negara. Urusan anu ngalaksanakeun hukum-hukum di negara nu sesuai jeung Al-Qur'anul Karim. Di negara urang mah lain negara Al-Qur'an, negara kahup. Buatan jurig. Pia kitu kaayaanana ya sakitu bae teh. Jeuteu kurang-kurang di luhur teh DPR-na kiai, MPR-na kiai. Lamun teu niat ngarobah memperbaiki cara almarhum Zainuddin MZ, saya terjun di bidang politik coba-coba. Barangkali bisa diajak musyawarah untuk perbaikan. Ya, MZ almarhum mentaknya nama luar biasa. Setelah saya masuk di dalamnya, ternyata caknya anak bukan dunia kita. Sudah tidak usah. Saya tobat caknya anak pada Allah dengan kesalahan saya. Mungkin saya salah, tetapi Allah Maha tahu dengan niatan saya. Termasuk Gus Dur mencoba untuk merubah bahasa demokrasi di jerona make koidah-koidah usul fikih, koidah fikih. Dicoba ku nyana, ternyata kandas di tengah jalan. Nyana ge nyaritakeun bukan belum saatnya untuk dirubah. Entak nyana mah atuh lamun dipertahankan bisa kasalah. Tapi kehendak Allah nyana ngadoa geus. Ieu mah teu meunang dilanjut. Jadi betapa luar biasa. Di negara urang teh hese dibebeneran ieu mah. Paingan salah sahiji pakar politik aya kaduluran ka kula di Jakarta. Dipunclot nyana cicing. Ngalibejakeun. Jadi kula boga dulur dipunclot. Nyana ngomong 20 tahun diperbaiki negara kita dengan cara Gus Dur tidak akan selesai. Tidak akan selesai. Saking rumit-rumitna, Masya Allah. Mau selesai. Lain lalagaan kan berarti. Pohara jasa. Jadi itu yang benar-benar didominasi. Aduh, ya Allah. Ya aya nu niatan baik tetap digulingkan. Lain muji ke Prabowo niatan anak-anak baik, tetapi dikandaskan. Kusipil anu can karuhan jeung can kajahoan nyana ngalaksanakeun. Karena di orbit-orbit. Kula mah inget ka dongeng sakadang pecang jeung maung teh inget ka dinya tah. Aya dongeng tutung-tutung ka dinya weh. Ya gara-gara ngaji hujan ya. Iya, mau
gagah jasa pan maung disebut negara raja si raja naon gitu ngaranna hutan jol bae pecang keur nginum bae dedenya di sisi kali mager mah kirain siapa ternyata ente jangan banyak omong udah 2 hari aku enggak dapat mangsa bagian lu sekarang asana mau nanti di kampung Melayu masalahnya. jangan gitu dong jekirat. Tenang aja dulu dah saya mah namanya juga rakyat. Iya rakyat tuh jangan banyak omong. Udah gua leg-leg lu. Cak becak deh ulah gitu ulah kena-kena aing rakyat. Aja dek dileg-leg bae. Ngadu jeung aing. Ceh. Siat teh jaho kagagahan aing jeung kehebatan aing. Jaho jeung nya. Tapi tetep bae ngadu bae hayu. Aisyah buka kekuatan naon? Ulah bebeja jeung ulah daanya engke bae di lapangan. Ceh. Cek baung teh sagede sia wani ka aing. Atuh nu mantak nang tangan ge cek nya teh. Ngan ulah kuari seminggu deui. Kana maksudna tongton seluruh hewan-hewan nu aya di hutan ieu keuna nonton urang adu. Aing heran kasih. Becang. Sagede sia ngalawan aing atuh aing kumaha ngaduna jeung sia. Kekuatan mah pokona mah lain nu urang aya nu boga. Waduh. Nu bener siap becang, aing moal dahar datang ke kuari ka saminggu supaya aing ngaleg-leg si hijian. Nah, aing mah kajenting, ayo mangsa moal dahar aing supaya aing puas, calangap, leg beres. Atuh hayu bae. Bener siap, bener. Tangtukeun waktuna jeung tempatna. Bejaan. Rakyat seluruh hutan bejaan urang deuk tarung. Sahanu menang eta nu jadi raja. Jangan. Bujakun ka kabeh. Rakyat-rakyat nu aya di hutan di bejaan bahwa pecang deuk ngadu kakuatan jeung maung dalam rangka memperebutkan raja hutan. Rakyat kabeh pesimis sapira pecang. Lah, pecang. Mun ngadu jeung maung, uti dituna. Tapi rakyat datang ke pecang. Pecang Aisyah bener emang nang tangan mau bener. Aisyah deku mahala lakona. Aing dek nyin. Dek nyin naon? Dek nyin bungkus. Bungkus naon? Topeng-topengan. Tina kayu nu teas caknya. Nu sarupa engke jeung wajah aing. Abeh nyana ngaleg-leg aing. Berarti ngaleg-leg kayu. Sia bisa tuh nyana bisa. Hai, mun nama jeung rekan-rekan kabehan yeuh geus disebersiapkeun. Aing teh. Ai kitu ona mah tuh. Hayu geus nu percaya milu, nu teu percaya mah tuh tetep memilih ka maung. Nah, tuh tetep bae maung urang daripada jadi mangsa-mangsa maung, geus mending ka maung bae lah. Ai nu percaya mah susuganan cakina sadunya. Ahoy. Ya urang tiba heula jadi dikuasai bae ku maung. Sugan bae ku ari nu jadi presiden urang cek ngan teh atuh pecang. Bener saminggu nya nanyeunan topeng. Wuh, tina kayu nu pang teas-teas. Jujung bae nu kira-kira bangsa dileg-leg ku nyana teu kaleg-leg. Jeung ku teas. Jadi tar dipake ku pecang percis pecang. Jadi dijieun sedemikian rupa bae hebat geus. Wah, tuh supape hadir tuh sanagara. Sanagara leuweung hadir kabeh nyaksikeun pertarungan pecang jeung maung. Wah, hebat jasa. Waktu di jalan kene geus sarana pucang, pucang, pucang. Batur ge maung. Bot, biasa babagia tuh. Kos kuari bae geus itu. Babagi datang ke lapangan tuh
biasa. Nu jadi wasitna gajah. Tulale napan panjangnya. Sut. Mulai. Wah, tentu kasungkur pocang. Brut. Deng. Cek maung teh. Unanaunan sih ya. Naik deui pocang. Atuh adu tanaga deuk kumaha menang na sapira pocang. Wuh, eleh deui. Aisyah ngalawan atuh ka aing. Cek mau gue tengah lawan amat. Ayu bae sih cekiana. Tut. Buk. Seleh deh bae istilu kali. Atuh terus bae cekiana sekali. Pokoknya yang datang ke dileg-leg gus ya. Bener bae. Tut. Buk. Dileg-leg. Tuas. Kutak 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 kutak. Dilepehkan deh. Mulai getihan. Cih. Cak mau kok ya jadi gagah kia bocah. Saya boga hizib di mana? Asana pelor beren ya kusia di daharannya. Gaduh doi, sot. Leg-legai, buk. Wah, digayem punya kayu atuh digegel. Ngesi persiapkan pan aya cucuk-cucukan segala paku segala. Wah. Ngegole. Wow. Pendukung pecang, hidup pecang, hidup pecang. Tinggal ieu bae pendukung mau. Terus lawan, manya mau ngeleh. Hayu lawan. Lawan ku jeuk tilu kali. Krak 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 krak. Golepak mau ngeleh. Nah. Cak pejang teh baru kali ini sejarahnya singa kalah sama rakyat. Rakyat. Singa kalah sama pecang. Langsung diiring, didiuk. Dinobatkan bahwa pecang pada saat ini sebagai raja di hutan ini. Kabeh itu percaya, Pan. Heran nih pecang jadi raja. Engke kumahamun ayah sesuatu di negara urang, di negara leuweung. Serangan-serangan di negara leuweung. Nusajen ka urang. Engke urang hese yuh. Coba orang datang ka ditu. Datang lalaunan-lalaunan nanyakeun keaslian anak emang gagah apa lain. Mimitina mah teu buka carita saminggu dua minggu karek nyana nyarita. Wah tentu cekana. Pan bisa gagah gitu. Di belakang saya ada siapa. Jadi bukan saya yang gagah. Tapi topeng saya. Jadi horenganan pecang mah gagahnya jadi topeng. Kos gitulah di negara di ditu. Tapi kulantara jadi geus terpilih jadi raja ya terus jadi raja. Mulai rakyat darah remo berbagai-bagai macam demo lantaran nyanana dijadikan topeng. Eueuh masalah. Topeng tinggal topeng terus jana lantaran dinobatkan jadi raja terus geus diarintip ku orang geus diarintip ku bangsa ku Daniel geus diarintip ku uwa-uwa ku buaya geus diarintip urang pinclangan meuyu terus diarintip tapi tenang-tenang we pecang mah jadi raja ieu ngaranna ge. Aing geger sia, aing topeng aing sia, awas sia, aing onam topeng aing sia, leg-leg ku sia, mun teu getihan sia. Pecang hebat teh pecang. Jadinya nama jadi raja teh make topeng. Kos kitulah. Di negara nulai negara Islam selalu jadi topeng-topeng. Geus kos kitu kaayanan atuh urang di nagara urang tetep baik urang dijaga diraksa. Urang memang kos kieu tetep urang ngadoa ka Gusti Allah supaya urang dibere tentrem. Ibadah urang ka Gusti Allah subhanahu urusan nagara mah urusan nagara, urusan urang mah urusan urang. Ieu kitab keur nyaritakeun tentang dakwah nu pemutusan-pemutusanana mulai ti penyelidikanana urusanana urusan negara.
Walau ankaral mudda'a alaih allawsa fi haqihi Zaid boga bapak ngaran Bakar kemudian Ki Bakar terbunuh oleh penjahat-penjahat anu menginginkan bahwa Ki Bakar terbunuh, terjadilah Ki Bakar terbunuh. Kuari di teangan pelakuna atas laporan Ki Zaid terhadap sohibul wilayah. Di urang laporan terdekat adalah polsek. Pertahanan dalam negeri adalah polisi. Untuk supaya negara tetap aman, kondusif, ia adalah polisi. Nyana ngaman-ngamankeun besi aya janda. Nyana tanu ngamankeunana. Termasuk pengamanan-pengamanan besi aya nu maling kutang. Maling sempak nyana pengamanan anak polisi lebih berat leungit sempak daripada leungit motor. Motor onam tah mah sapira mah, tapi sempak mah waduh pemiliknya bahaya. Namun leungit sempak duh cek ngandeh ieu teu dibungkus bat pantar iris ya gini. Bahaya. Besi cara aya dongeng rangda teu make calana aju nyana hees barang hees pan mongkong muka aya beurit asu pajar liangna pan kunyana beurit asu pan aya dongengna teh kos kitu cak tatanggana sial daripada beurit teu maning beurit aing tadi tatanggana tolol eta mentek sing ade lamun geus ngarasa rangda ulah datang ka teu make calana besi aya beurit nyasap teh nyaho pan Ki Bakar meninggal dunia dilaporkeunlah ku Ki Zaid ka polisi atas laporan Zaid terhadap polisi maka polisi mencari pelaku pembunuhan terhadap Ki Bakar. Mulai aya tanda-tanda mengarah kana pelakuna bahwa pelakuna adalah Ki Umar. Di samping penyidikan polisi atas laporan Ki Zaid tentang bapakna meninggal dunia nyana. Rekanan lajeng Ki Umar nyana. Boga masalah lajeng Ki Umar ditampunglah ku polisi. Setelah eta terus diselidiki ku polisi tentang naon permasalahanna antara Ki Bakar jeung Ki Umar. Setelah aya tanda-tanda panggil Ki Umar. Panggil Ki Umar. Umar, ya. Kamu tahu tentang mayat Ki Bakar yang telah meninggal? Dengar sih, iya. Bukan masalah dengar. Punya hubungan apa kamu dengan Pak Bakar? Kalau saya sih hubungan ada dagang, Pak. Makanya saya kehilangan setelah meninggalnya Ki Bakar. Enak lo jawab ya. Tetapi kan ada permasalahan yang belum selesai antara kamu dengan Bakar. Kalau urusan dagang mah, Pak, itu namanya dagang. Urusan-urusan penyelesaiannya itu mah urusan intern saya dengan beliau. Tetapi kan permasalahannya ini makin dalam, makin menjadi-jadi. Sehingga barangkali ini mengarah kepada pembunuhan dan setelah diselidiki pelaku pembunuhan adalah tidak lain. Kecuali hanya orang dekat. Oh Pak harus ada tanda-tanda Pak. Harus ada tanda bukti Pak. Jangan sembarangan negara kita negara hukum nih. Ntar dibabet bapak nih sama saya. Waduh. Ntar kick balik sama saya, emang apa? Enggak boleh begitu dong. Kirain saya mau dipanggil ke sini, mau apa? Ternyata saya mau diinterogasi tentang itu.
Nah, terus ditanya kaler, kidul, wetan, kulon, dan lain sebagainya. Tetap polisi dalam penyidikan mengarah bahwa pelaku pembunuhan terhadap Ki Bakar adalah Umar. Ternyata Ceki Umar, hei, enak aja, tetap saya tidak mengakui atas pembunuhan terhadap Ki Bakar. Tidak, saya sama sekali tidak. Nah, Ki Umar anu dituduh untuk sementara atas laporan Ki Zaid selaku anak, ditambah dengan laus tanda-tanda yang mengarahkan pelaku nak melakukan pembunuhan terhadap Ki Bakar adalah Ki Umar. Tapi setelah Ki Umar diinterogasi, tetap inkar. Kumahata walau angkaro lamun inkar al-muda'a alaih Ki Umar anu didakwa atas desakan Ki Zaid ku polisi tentang ayat tanda-tanda yang arah kana pembunuhan laus nyarana pihaki, Ki Umar tetap inkar mempertahankan hakna. Tidak, tanya-tanya na ngomong bakola lam akun ma'al mutaperikin anu, saya bukan termasuk orang yang taparuk dengan Ki Bakar selaku pembunuhan. Andai kata aya sababaraha urang, saya tidak termasuk di dalamnya. Andai kata ada permusuhan-permusuhan, saya tidak di dalamnya. Pokoknya inkar mempertahankan hak, saya tidak membunuh. Kumata lamun kos kitu, sudiko dibenerkeunlah Ki Umar, cuman biaminihi disumpah atas sumpah nak Ki Umar untuk menyelamatkan diri, ieu adalah sebagai tanggung jawab moral diri nak jang nyelamatkan diri. Eta teh lamun Ki Zaid selaku mudai pendakwa nu ngadakwa lapor ka polisi tanpa make saksi, lamun Ki Zaid laporan terhadap polisi bahwa pelakuna adalah Ki Umar, nyana didukung ku dua saksi anu kuat, maka ditanya tentang saksina. Hiji-hiji tanya saksina. Ulah dihijikeun saksi pertama, saksi kedua. Lamun memang aya kesamaan nyana menyaksikan, ditanyana teu meunang bareng si saksi satu-satu. Ieulah aturan fikih. Setelah disatukan ternyata bener untuk mengarah pelakuna adalah Ki Umar, saksi ieu adalah sangat kuat, menghelak tinggal menghelak engke Ki Umar. Na ieu teu meunang disumpah. Lamun mudaila Ki Zaid laporan ke polisi kemudian tangkap Ki Umar, nah Ki Umar na menghelak sumpah, berarti demi Allah, wallahi billahi ta'ala, bahwa saya tidak melakukan pembunuhan atas terbunuhnya Ki Bakar. Jadi numantak ucapan Kangjeng Nabi, al-bayyinah lil mudda'i wal yamin lil mudda'ale, saksi untuk orang yang mendakwa harus mendatangkan saksi, dua saksi nak lalaki. Nah, lamun awewe ba dua eulih saksi hiji ge lamun kuat teu masalah. Kamari geus diceritakeun hiji adil, oh masalah, komo dua tilu. Awewe hiji teu bisa, dua adil, oh masalah, komo leuwih mah. Lamun aya saksi kuat, ieu mah teu aya saksi, kembalikeun ka mudda'a alaih. Andai kata saksina eueuh atawa lemah, kembalikeun kuari ka mudda'a alaih. Ki Umar sumpah. Mentak saksi untuk orang yang mendakwa, lamun kuat terus, atau lamun iya mah teu kuat berarti aya lemah, maka kembalikan kamu da'aleh
ieu adalah sumpah. Namantak sudiko biamini, benerkeun Ki Umar dengan sumpah. Eta geus sakitu encan pinis. Lamun ini sampai di dinya, tanya saksi, oh, atawa aya lemah setelah saksina ditanya ternyata satu-satu saksi ieu sangat tengah hiji teu nyambung, maka lemah berarti saksina. Kulantaran lemah, kembalikan permasalahan kamu da'aleh ya Neki Umar, sumpah. Setelah siap menyana sumpah demi Allah, demi Rasulullah, saya tidak melakukan pembunuhan eta. Selesai. Untuk sementara pending geulah. Eta nu kos kitu kan eta mah sakadar di polsek, mun bisa di polsek, selesai, selesai. Enggak. Tapi lamun teu bisa, naik, antarkanlah oleh polisi sakitan tersebut ke kejaksaan. Persiapkan Zaid selaku mudai mempersiapkan saksi-saksi kuat untuk mengarah bahwa pelaku adalah Ki Umar. Kuari ke meja hijau. Jadi kuari diserahkan polisi mah hanya nyokot nganterkan, sebab teu bisa diselesaikan kekeluargaan di polsek. Setelah tidak bisa diselesaikan dengan kekeluargaan, anterkan ke pemutus hukum, ialah kejaksaan. Anterkan ke ditu. Memehna nyana di ruang teralis. Mungkin 2 minggu, 1 minggu untuk supaya sebagai pendakwa ngumpulkan saksi-saksi kuat. Rapi sebenarnya. Ngeunaheun lamun urang nyaho mah anterkeun ka kejaksaan. Kuari dikaji ku pihak kejaksaan, panggil Ki Umar. Tong da sih Ki Umar sakumaha tadi praktekna. Selesai polisi mah neangan penyidikan langsung peca anterkeun ka kejaksaan. Selesaikan polisi mah geus beres. Capek polisi gawe, lain capek-capek deui. Walaupun dibantu ku pihak mudai Zaid untuk ongkos-ongkos dan lain sebagainya, jisamsu, wuh, geus teu kahitung, asal datang, ngarokok, wuh, malah mah, eukeur henteu nyidike tetep datang bae, janu dimaksud merokokna ieu. Di Lampung mah kos gitu, di urang mah leuwih. Tetapi tetap polisi gawe, istimewa, capek nyana aya nu kitu henteu polisi ge anu bener-bener konsisten. Tak ulah sakieu ulah bener-bener konsisten, itu saya tugas pokona mah. Guys, de kalanti de teu kula ngalaksanakeun tugas. Bisa-bisa aya mayat 2 ieu nya. Hiji mayat abu bakar, kadua mayat kula. Pan bisa kitu teu dahar paneangan henteu. Jadi ulah sampai teu dahar makan. Ulah sampaikeun aya mayat 2 ya. Sial tak polisi bisaan biasa. Tes diantar ke polisi, ke jaksa. Kejaksaan anak. Di luar tugasnya na silaturahmi. Ka imah Ki Umar. Untuk menanyakan tentang kasus tersebut. Assalamualaikum. Bapak. Oh, pajak saya? Iya. Kok enggak jalan depan? Jalan mah, jangan dapur, Pak Esi. Ya, itu. Oh, bro. Emang usah bener aku masih. Masalahnya kan iya, enggak. Saya data-data, najin saksi-saksi lagi. Gitulah pajak saya. Iya, makanya baiklah. Jatuh masalahnya orang tengenangin kan. Ajuk, Pak. Jadi, supaya diselamatkan baik, kira-kira sebar ajuk. Itu mah tuhanin teh bangsa 50 juta. Kembali mah bangsa teh. 50 juta mah pajak samerin gede teing. Kumalamun 25. Atau tuh bisa 25 mah. Naik yang sebaratu. Bisa 35. Bisa 40 lah. 40 bisa jadi. Aduh tawar sial. Di imah jalan dapur. Kayak gitu masalah tugas itu. Kekilnya. Gaya nangke ya dalam apa namanya persidangan kieu pertama kieu damai ulah kaget maksudnya dalam persidangan kieu tapi tetap selamat, tetap salah dengan 40 juta selamat
Ya guys, beres tuh obrolan. Mulailah sidang. Sidang pertama, sidang kedua, ketiga, selesai. Bahwa pelakunya adalah bukan Umar. Polisi neangan sakitu capek nak. Nges capek, ayah data manehanana disimpen heula di polsek. Eta kapan kudu dibere dahar? Emang kudu emang teu bede dahar eta di polsek, kapan dibere? Naek atuh ayeuna mah ka Polres atuh sarua bae. Naek ka Polres kan kudu bere dahar bae. Ternyata korenganan polisi manu murni nyalanganteurkeun sakitan ka kejaksaan. Jaksana di urang teh tanu ubral-obrol jalan dapur. Etalah kos kitu di urang teh teu selesai urusanana. Sakitu tetep jelasna ieu saksi-saksi. Tapi tetepnya dengan adu tawar ti 50 jadi 40 juta salamet Umar. Eta kakarek masalah pembunuhan, encan masalah pertanahan, encan masalah percabulan, encan berbagai permasalahan perkorupsian dan lain sebagainya. Salah satu contoh kriminal nu model kitu hampir terselesai di Indonesia. Iyalah negara demokrasi nuku urang dicintai, ibu pertiwi nuku urang disenangi. Anu kadele ku urang pemain-pemain politik na, pemain-pemain na, dan lain sebagainya, baik di legislatif na, maupun yudikatif na, eksekutif yudikatif na, urusan hukum-hukum urang nele pemain-pemain na. Ternyata seperti kos kitu lah, hampir seperti kos kitu. Urang ngadenge si anu ditangkap tidak selesai, si A ditangkap tidak selesai, si B ditangkap belum ada penyelesaian. Nu diperkirakan setelah ditangkap diinterogasi cekurang teh pasal langus loba jasa lain hiji, satu kena, dua kena, tiga kena, empat kena, berarti satu hukum ke 5 tahun bae, berarti kan 20 tahun. Tapi ternyata hanya beberapa tahun. Inilah Indonesia. Kula mah ngabejaan doang ya, pas kita Indonesia urang betah jasa, sebab urang mah pengampun. Urang mah pemaaf, rakyatna masya Allah dibobodoge terus bae, ngahampura bae. Senang jasa hirup di Indonesia mah alhamdulillahirabbil alamin. Nu bodo makin bodo, nu pinter makin pinter, nu miskin makin miskin, nu kaya makin kaya, karena dibobodo terus salilana. Urang dididik ku Gus Dur sampaikeun ka urang kampung ge nyaritakeun tentang politik. Tukang beca geus teu sempet ngadorong beca. Endahan nyaritakeun politik bae tukang kangkung sarua bae. Tukang toge nyaritakeun politik, eta ngaranana keur dididik ku Gus Dur mentak telah bae bapa bangsa. Sebab naon nyana mah mendidik politik, perekonomian, perbudayaan melalui obrolan, melalui koran, melalui elektronik televisi dan lain sebagainya. Terasa dididik urang teh. Selesai Gus Dur teh aya saha nu ngadidik kuari? Eueuh nu ngadidik. Musuhna ge musuhna ngomongkeun Gus Dur tapi jana merasa terdidik ku Gus Dur. Nah, datang ka kuari urang geus hubungan deui jeung politik, teu ngarti deui. Kampanye geus teu ngartina naon kuari. Eueuh bapa bangsa kuari. Saha deui nu jadi bapa bangsa Abu Rijal? Daek sia ngadengekeun politik teh Abu Rijal. Teureuy ku si Abu Rijal. Pukunya nana ge sabeulit hulu. Nanya nyadek dituturkeun ku urang. Tah eta kan biang Golkar teh kos karitu. Saha deui hayuh PDE? Sarua mun dibeja-bejakeun mah. PKB cenah murni jasa ieu mah waduh. Usungan Nahdlatul Ulama, Nahdlatul Ain Ulama. Kos kitu Bung Jenggot nage kuari ka mana mah teu ngomentar-ngomentar sugan samek henteu. Tanya Bung, kenapa sekarang kok enggak ngomong-ngomong? Udah hasil maqsud. Apa sih? Wah, itu mah rahasia perusahaan. Nanti 5 tahun ke depan saya akan mendengungkan kembali kalau panjang umur. Henteu sugan ngomong iya ngomong itu, henteu sebab geus hasil maqsud sud. Nah, maksudnya itu apa? Nggak setiap kudu diceritakan urusan politik, urusan di kantong apa itu? Kos gitulah. Eta na diusung ku Nahdlatul Ain Ulama. Ye, cek en usia kudu ngomong kitu, ende kitu bae aing mah.
Sebab aing teh ieu teh sebagian daripada bangsa Indonesia anu neuleukeun saha anu keur main. Pan hayang urang ge boga figur anu mantep. Hayang urang ge boga pemimpin anu mantep. Geus urang di NU, wah ieu PKB mantep ya. Ternyata aduh, Bung Oma kemana kau? Nah, iya walau ankaro. Mantap ya, mah teu kaharti kajeun kumaha ge ku urang. Nu lain ieu ge emang teu kaharti ieu. Atuh komo ieu mah hese jasa. Lain kita potongan bangsa urang lembur ketos. Pasir gadung, putat lain ieu mah kudu di ngadegaran sakolana ge ieu mah nu lain SCJ S2 S3 kudu es krim ieu mah. Atuh geus urusan yudikatif hukum atuh ieu mah. Jadi kudu nyaho jasa urusan-urusanana. Masya Allah. Tetapi tetap baik urang nyaho karena luar biasana urayan-urayan ulama meunang ngajabarkeun ti ucapan Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ceuk Kangjeng Nabi, al-bayyinatu lil mudda'i wal yamin lil mudda'a alaih. Dicontohkeun, dicontohan ku para ulama, jadilah sabab di kitab teh pohara jasa. Mun make pikiran urang geus teu katotor. Kata urang mah nonton wali we, ibu jauh jeung urang. Ulama pohara amat. Jauh pohara makin tungkul jauh makin tungkul oh. Di toel ku babaturan, ih gurinjalnya. Naon sia toel-toel? Weh, satu. Nggak cuma salah sih cek yang tiris pan dia mah cak nu noel sial sih nyawa bayar cerah sih sial teh doal doal emang teka dulu gitu kai udah sok ganggu nuker nundutan mantap pendoraka sih ya Masya Allah cak nu ditoel aing di keluar keluar kehujanan sih ya. Aduh, ya gaji usi hujan mantap. Yes. Pokoknya pecang jadi raja, baguslah. Walau zuhara lawasun, lamun lahir lalos. Wallahu a'lam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا الله حرمهما على الكافرين والله أعلم بمراده أهؤلاء أن تاه تويس مدين منكنو منكنو ضعفاء المسلم kuong akeh kang pada sarumpah sira kabeh layana aluhum oranana merkolehakeun uhum hing haula isapa Allah bi rahmatin kalawan rahmat qad
Kila lahum temenden ucapakan lahum kadue haulai apa udukhulul jannah maranjing sirakabah inga surga lah khaufun alaikum oranana apa diku tetap inga tasarek sirakabah wala antum tahzanuna lan warana wa taisira kabeh iku prihatin sira kabeh wa kuria lan den baca apa udkhilu bil bina ilil mapuli kalawan bina kade maqul wa dukhilu lan lepaduhilu fa jumlatun nafi maka utai jumlah nafi halun iku dadi hal ya maqulan tegese halekang den ucapkeun laum kade haula ya apa zalika mangkono mangkono udkhulu wana dalan nyeluk asambul nari asapa asambul nari asambal janati inga asambal janana fidu setune kalakuan ikwa fidu lalu berakan sirakabi alayna inga tasa ingsun sadaya minal mahi saking banyaw mima razaqakum Allah tawa saking barangkang wiska rizki kening sirakabi sapa Allah mida ta'ami saking papanganan kolu kang ucap ya ashabul jannah ing lafaz innallaha harramahuma ing satune Allah iku ngaharamkeun ya Allah ing karone ma'i lan ma razaqakum Allah alal kafirin ing atase wong kang kafir kabeh الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَهْوًا وَلَعِبًا وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا فَالْيَوْمَ نَنْسَاهُمْ كَمَا نَسُوا لِقَاءَ يَوْمِهِمْ هَذَا وَمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ الله أعلم بمراد الذين سوون أجمع بدن عرالب يالذين كبدين أوم إن أجمعني الذين لهوان إن ممنعن ولا إبان لان غروان Ogorat sumulayatulan ipuhum inga ladina opo kawiripan dunia fal yaumaing dalam dinaikin ansahum ngantep isun agung hum inga ladina tawasabun larentenat surkuhum tegese ngantep isun sadayauhum inga ladina finari ing dalam naraka kamana sukaya olela liya sabun naw atawa aladina liqo ayahumim ing petemu ing dinane alladzina hadza ikil yaum bitarkihi malamala kalawan ninggale alladzina ing amalahu kadu yaum makan utlau kena yaum makan ulan barangkang ana ya alladzina bi ayatina yajaduni ku yajaduna angasya alladzina kalawan sakayat insun agung ayawa kama jahadu tegeselan kaya oleh angasya alladzina nyaritakeun tentang lanjutan ayat anu kamari. Aya ashabul jannah jelas tempatna. Aya ashabun nar jelas tempatna. Aya ashabul a'raf yakni di luhur ka surga encan ka neraka ca disebut ashabul a'raf ashabul a'raf anu di luhur bentengan manehanna bentengan nu misahkeun antara surga jeung neraka tempatna diluhurkeun ku Gusti Allah supaya ahli neraka teu neuleun ka ahli surga ge teu memandang ahli neraka gorenganan di Arab teh aya anu nyicingan jelema anu akur amal bagus jeung amal gorengna ka sorga nyana encan ka neraka nyana henteu nyana bisa memandang dua ketika neuleuh ka sorga nyana atuh seserian senang neuleuh berbagai kenikmatan-kenikmatan surga
Ketika nyana neuleun anu di neraka anu keur ngojay anu keur dikulub anu keur disate anu keur ditatarik anu keur digegelan ku kalabang ku kalajengking ku oray jeung lain sebagainya nyana cerik bahkan berubah awakna. Berikut wajahna ketika manehanna neuleuh ka sorga wajahna bagus cemerlang cahayaan putih ngagenyai-genyai. Ketika nyana neuleuh ka neraka wajahna dirobah ku Gusti Allah timimiti mengkerut datang ka harareudeung. Neuleuna doang ge berubah wajah. Masya Allah, eta di'araf. Ketika manehanana memandang ka neraka cak asabul ahrab teh. Hei, ahli-ahli neraka aing wauh ka sia. Aing nyao ka sia. Sanajan beungeut sia geus robah tapi aing nyao ka sia wauh. Ku tanda-tandana bisimahum ya'rifunahum. Ku tanda-tanda nu nyana wauheun waktu keur di dunya nyana ngomong. Mana dunya nu kumane? Dikukumpul baheula teh geuning teu ngamangpaatkeun ka sia. Mana tahta jabatan nu kumane baheula jadi kasombongan jadi kabanggaan? Kenong nu kumane ditempel-tempel. Balok nuku sia disandang-sandang dibabawa. Bintang anu sia ku sia dijadikeun kabanggaan jeung kasombongan. Mana ku ari? Hayo. Ma agnakum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun. Geningan dunia teh teu ngamangpaatkeun ka sia. Baheula mah dipake ka seram sia keur di dunia teh. Mun nanyakeun itu nu sapa nu sia? Itu pabrik siapa manusia? Itu kendaraan siapa manusia? Hari itu kebolehan siapa manusia? Bahe lama itu manusia, itu manusia. Jadi kebanggaan. Kek, ayo jelemana jadi naon. Panjana mandi kabupaten jadi inohong. Panjana mandi di itu di DPR jadi inohong depak. Panjana mah di MPR, panjana mah jadi menteri, panjana mah di ditu ring satu. Ditanyakeun teh orenganan jelemana ditu. Tahta jeung kerajaan teh mana? Coba kuari. Geuning, sia teh ngagulimpang ka jahanam. Harta jeung tahta ternyata ma'agnaankum teu nyukupan ngajungkel ka sia. Loloba omong jagana. Aing mangkeur mah di neraka geus jadi omong-omong geus gitu. Aing kagagas, sedih aing. Cicing atuh sia. Cicing, sia cicing. Loba omong. Hehehe, moal aing moal cicing. Moal aing moal cicing tuh. Deuh tuh. Naon tuh Bilal nu ku sia baheula dihina diseret-seret. Musa musib tu nukusiaku baheula teh dihina-hina. Umar nukusia dihina-hina. Dele kusia toh nukusia baheula disiksa. Ternyata nyana mawa rombongan. Deka marana cak nyana. Atuh dah wae geus teu nyaho bangun ka sorga. Hah sia ngehina ka aing. Dele kusia ka dele. Mana tuh? Jahe itu. Bener itu nuku aing baheula disiksa teh tu Bilal tuh ki Bilal nu maneh baheula nyiksa diseret-seret teh. Aing geus teu hayang neuli nyana lah kana kan aing izin ka nyana. Ulah dibejaan aing di dia tuh. Tuh Suheb tuh. Tuh Musib tuh ki Umar tuh dulu tuh dulu dulu. Nuku sia baheula disiksa eta zaman kangjeng. Kebelah dieuna sarua. Hai, jawar kotok. Cimplong. Naon sia ngagoro-goro ai. Dele tuh, ustad nu ku sia dihalang-halang teh anu deuk muludan. Hah? Anu ku sia acak jalan teh kudu muludan di nagara urang mah, di musala urang mah gandeng. Garieung aing mah ngadenge kiai ngocoprak wae. Tuh, nyana mah bendera tuh, bendera ISIS bangona. I
itu kiai do kusia dihina baheula balakan aing nyaopan kusia diteluh baheula kiai etanya. Teluh nanang di mana sia? Campur-campur. Sukabumi aya, Ciamis aya, di Pangandaran aya. Tuh, deuleu nya mah mau bendera tuh. Mana? Tuh. Jijah heuh. Ku aing baheula dicarekan teh eta dihina teh. Nah, makana. Jadinya nama itu bangunan dekat salah lor gak? Nah, iya ayatnya. Ahaulai alladzina aqasamhum aqasamtum la yanaluhumullahu birahmah. Lelaku siatu, hei jahal. Ula jahal dong, antum make abu. Hei abu jahal. Lelaku siatu, hei. Dalam tutur rombongan-rombongan nukusia dihina aha ulai apakah itu alladzina aqsamtum anusia ngahina mencaci memaki nyiduhan iksa nyeret jeung sajabana alladzina aqsamtum nu maneh kungsi jatuh sumpah cak siate pan baheula la yanaluhumullah birahmah moal menang rahmat jeung kahadean ti Gusti Allah bohong tamah itu kan jelemana cak nyana mandek ka surga itu. Enggak satu sih lalu bawa omong aing hinya nyeri nya panas bisa dihina bae. Enggak santap kan anak-anak anak tuh ke surga aing mah jadi di kuluban. Ge. Aha ulai alladzina aqsamtum la yanaluhumullahu bi rahmah. Hei, jawara kotok. Ha, sian sok ngahina ka ustaz jeung kiai ka santri teh kan. Tuh. Anu santri ndek nyalaten kusia di embe-embe teh kan. Anu santri nyalaten kusia di gorok-gorok teh tuh, kiaina, ustadna, santrina. Tuh, nyala mah boga bandera deka sorga. Itu kan deuleuh lah kusia deuleuh. Aha, ulai apakah santri, ustad, kiai, tokoh-tokoh masyarakat tu kusia di harina anu sia jatuh sumpah, cak sia teh kapan jawara? La yanaluhumullahu birahmah. Santri kos kitu ieu. Kiai kos kitu ieu moal meunang rahmat tamah. Bukti aja pamarentah ge kanyana henteu ngahormat di akhirat ge moal. Itu kan jelemana. Ulah loba omong. Ulah loba omong aing nyeri yeuh. Dibukti-buktikeun. Tuh nyana mah nu baheula dihina ku sia teh ade ka sorga aja buktina nyana mah. Hayo. Anu cak siakir di dunia telayanaluhumullah teh teu turut ka pamarentah nya nama ku pamarentah ge dikucilkeun tuh nya nama boga yayasan tuh nu itu nu hebat tah tama santri kuno tama kos kitu mah burut tama make samping doang tong make calana dah cak siat teh pan kos kitu tah bukti lah make sorga ja itu mah kiai-kiai anu dokter rendu sagala nu kos karar itu ja bukti lah tam jeung sia ulah loba omong atuh. Ente aing mandek loba bae sakieuna. Woi, goblok si asa mulah Arab. Loba omong di asa sia, mun kitu bae sia geus ka sorga. Sia geus ka sorga, ngomongkeun aing, ngahina sia ka aing. Lamun sia ka sorga onaman. Aing nurut da deui ka sia, sia da geus dilubur yeuh ka sorga nya ka neraka. Deh, deh. Silihina. Silihina, jadi atau aing bisa ada jatuh ke surga ke, woi itu panas, jadi itu panas ke, mungkin ke surga tuh, eh kajian kuku mage, saya karena raka, saya kajian kuku mage, kita mah kos di dunia tiap mah di polsek hela, jadi di teralis hela, kayak kadia sih ya, nggak mau sih kadia ditinjuan sih aku aing, ya mau, saya kira aing gak diamankan, dia gak diamankan, tapi nyana tetap cari, ya aing kemana bakal nanya. Geus gahina wae yeuh. Aduh, aing rarempan bae dihijikeun jeung nya aing. Sakira teh Gusti, ya abdi aduh, ye bener ge encan ka surga. Tapi ulah lah di kana rakakeun mah. Dah, sia hayah. Sakira teh sia geus gahina. Cak urang Arab sia ngahina ka aing sia. Bilal ka surga, Musib ka surga, Umar ka surga, sia ngahina ka aing, sia ge encan ka surga. Dah. Aju cak nu di dieu ye, cak bangsa jawara koprok rea. Deh, sia ngomong-ngomong aing. Santri itu ka sorga ge, ustad. Nu keur rek baheula ku aing dihina teh nya mah ka sorga tu meujeuh na nya mah jaa bener-bener make Al-Qur'an, make ulama, henteu sombong. Ai sia di dinya naon? Deh, sia ngahina ka aing.
Kumaha tak jalan lantaran silihina, tak silihina. Tidinya Gusti Allah nyarita udkhulul jannata la khaufun alaikum wala antum tahzanun. Kila diucapkan qad kila lahum ka du'afa du'afa kadarujuna du'afa ka muslimin muslimin atawa ashabul arab anu tadina silihina manehanana dihina jasi amun kitu maka sorga kakarak sia menang ngahina kain jasi age teka sorga ulah loba omong sia disoekkan sungut sia sia kuahin. Jadi itu aing masana jan teka sorga ke kapan teg darah ka aing mata panas aing teh sia banget sia hidung kaheam ku sia mantak ke sia ulah loba omong ye mante sia ge bakal ka neraka sedihnya na aing jol teh ge 1000 tahun teh aya ti Gusti Allah wahai ashabul araf udkhulul jannata la khaufun alaikum wala antum tahzanun geus ulah silih tembal geus ulah silih hina maneh mah kuari diamankeun gareura asup ka sorga kuari mah maneh hey, ashabul araf geura asup ka sorga la khaufun alaikum ulah kakhawatiran jeung ulah sieun ulah rempan wala antum tahzanun ulah sedih wah galah luncat hei dadah blok. Eta sempet dadah heula deui. Aduh. Nyeri jasa panduni darah ka sial teu budak ngadaradahan aing. Aduh, aya nu ngaluncat, aya nu dadah heula, hadena teu salah ngaluncat nya. Wah, mun salah ngaluncat geus acak-acakan teu urusan. Wah, berangkat. Barang aya bahasa dukhulul jannata la khaufun alaikum wala antum tahzanun. Kakak, cak ahli neraka ari nu dilalur ka marana nya. Sia sih, lupa omong. Gara-gara nama sia, tungtu namanya maka dari itu bae. Ka surga meureut. Wah, kadenge pan kurang udkhulul jannah. Mana tak ngada dahan sagala. Orang ceri desa. Teu jawara di dada. Jawara koprok dada. Aduh, sial teh budak awas ya budak pagi ku aing. Dada heula aduh beki nyeri bae geus mah dibeuleum dikulup disate diseret disiksa ku berbagai penyiksaan dihina deui masyaallah singgolotrok di neraka manehanna nu dipanggang nu disate nu diseret anu dipalu-palu wah nu dibodem dan lain sebagainya anu didahar ku hewan-hewan neraka kala jengking kala bang orai jeng sajabana aloh geus teu kacaritakeun tungtung namaya pamenta ti ahli neraka wanada ashabun nari ashabal jannah ahli-ahli neraka teh ngagero ka malaikat bejakeun ka Gusti Allah kami hayang komunikasi jeung ahli sorga hayang neuleu kami ka ahli sorga ai kitu deuk naon mane hayang neuleu-neuleu ka ahli sorga kieu cek ahli neraka teh nu mantak kami hayang neuleu ahli sorga ya rabbi innalana qurabatin min ahlil jannah pan kami geh boga dulur di sorga teh kami teh boga bapa di sorga boga bapa kolot di sorga aya mamang aya uwa aya encang aya encing aya encong di salalorganya nama kami pan boga dulur nu kabeneran kos kitu mah anu kabeneran anak bapa meureun ngomong Gusti pan kami teh boga anak jeung pamajikan di sorga boga incu ka sorga ari anak mah jeung incu jeung pamajikan ka sorga ngan kaula doang nu ka neraka ku ayeuna sakitu kami hayang berhadapan heula jeung ahli-ahli sorga. Coba Gusti, kami teh hayang neuleuh dulur-dulur kami nu di sorga. Atuh, fa'adzin lana hatta narahum wa nukallimahum. Izinan Gusti, abdi coba bukakeun ieu a'rab saeutik beja Gusti mamaha kawasa. Hingga kami neuleuh ka ahli-ahli sorga kami teh hayang ubral obrol sakeudeung bae jeung ahli sorga teh. Masya Allah, nalangsa datang kadinya. Kumaha ta Gusti Allah? Gusti Allah mah pangeran. Kahayang sakadar neuleuh mah
ku Gusti Allah diizinan, masya Allah karim fayazinu lahum, diizinan dibuka arah tebra katul, masya Allah. Atawa sorga ke kapan dikaluhurkan ku Gusti Allah, diangkatkan disejajarkan jeung arah. Atau memang surga manges diciptakan ku Gusti Allah emang diluhur ayana, sehingga bisa dulu ahli surga ke ahli neraka, ahli neraka ke ahli surga. Masya Allah kan. Geus payanzuruna ila qurabatihim fil jannah wa mahum fihi minan na'im. Atu bakal makan areuleu ahli neraka ka dulur-dulurnya anu aya di sorga berikut jeung kasenangan-kasenangan anu aya di sorga. Leuleunya nebeuh. Itu istana nu keur dicicingan ku nyana kursina jeung sajabana. Pakeanana jeung berbagai hiasan-hiasanana, bah, kendaraan anu luar biasa. Ditambahan ku dayang-dayangna anu ngaladenan manehanana khadam-khadamna, penggawa-penggawana, ditambah deui jeung bidadari anu sing lalehe ka manehanana marake kutang doang susuna gelede. Poha raja samangkaning laleh sang jasa nu aya nu kutilan di sorga mah moal aya cedah, moal aya kutil, moal aya doton. Kobel laluis jeung laleh sang jasa bari parawan deui, parawan deui sing galehe ngagalendotan. Poha raja, masyaallah. Nu mantak di dieuna wanieun tapa geh lah kajen kesenangan dunia ieu ke bae di akhirat. Jeung teuing ku ari mah di dunia ieu ke bae di akhirat. Dilarang kredit nyana nahan, dilarang bunga bank henteu nyana mah, dilarang muamalah muamalah anu teu kalu anu kaluar tina aturan syara nyana mah bisa nahan. Eubiag-eubiagan rekreasi ka mamana nyana mah henteu. Jeung teuing aing mah tinggal di dunia ge, di dunia ieu engke aing mah di akhirat. Batur mah kararitu. Urang mah pan kuari taun baru ngilu. Aki-aki taun baruan ting batin. Masya Allah, masya Allah. Geus teu ngaragap hulu. Huis lain di hulu doang dikelek dijembut geus parutih. Masih tahun baruan kene. Tamang geus. Dipanggang sama kositu. Masya Allah. Ieu nareuleu ye ahli neraka ka ahli surga. Ayanzuruna ila qurabatihim fil jannah wa ma hum fihi minan na'im. Atuh, fayaripun aung waun ahli neraka teh itu abah urang. Baheula kacaritakeun abah urang mah bener ge pengusaha tapi jujur jeung adil horeng, abah urang mah tuh di sorga. Janyana mah nyaho urang ge masjid nang nyana, majlis nang nyana, pondok pasantren nang nyana, yatim piatu nang nyana. Tuh, malah aya yatim dikarunyaan indungna dikawin pan ku nyana. Ku karunya-karunya na kayatin lu tuh abah urang. Si mah seserian heran. Kos diulah teh heran. Itu abah urang. Itu mah patuh cak nu saurang ba abah aing tuh mah tuh nyana mah pan keur di dunia na teh jadi kiai. Aisya. Pan tuh teh jadi kiai pan aing mah tuh ngakal ka nyana. Titah ngaji aing mah henteu, titah salat aing mah henteu. Sakalina salat disered mah ku nyana lah isukna ngancam, awas ya ku aing abah mun aing disered deui diteluh sia ku aing. Tungtung naik ke neraka bae. Terus ya teh godan teh duduk ka basi ya. Ulah loba omong. Emang baheula kumaha abah eta kana sehatan geus aya abah mah kana sehatan baheula tuh tita salat, tita puasa, tita zakat, tita haji. Kita bager loba sodako dan haji sia kumaha. Lah aing harita babaturan aing mah pan geng malulu. Jangan nanti aing mah salat tilok mabok pernah, tuh lain pernah-pernah deui. Mah jualan aing. Segala macam-macam tah balukanna sia koski heuy itu abah tuh. Wauheun nyana. Itu guru urang. Kabeh ngararomong ahli neraka atuh ribuan, jutaan neuleut di berbagai neraka negara. Ulu itu guru urang, ulu itu tatangga urang, ulu itu babaturan urang, itu ua urang, itu mamang urang nu aya di sorga nyana warauheun kabeh. Ya Allah. Kumaha teh ahli sorga neuleut ka ahli neraka, wayan zuru ahlul jannati la qurabatihim min ahli nar. Nyana geuleu ahli sorga ka ahli neraka jadi bukakeun kapan hijab a'rabna.
Kada lekunya na ahli-ahli neraka ku ahli surga tapi panamnya dipuhum. Sakitu gegeroan ge abah abah. Sakitu gegeroan ge neng ka pamajikanna nu pamajikanna di surga atawa nu pamajikanna di neraka salakina di surga. Anu kahaji-kahajiannya. Halo. Anu baheula pamajikanna menta cerek embung di candung teh. Ya. Yeah, ngana ngojai di neraka kahaji. Ikul aya. Saha teh budak gandeng amat sih. Halo, urang. Macem-macem aya anu nyebut ngaran ka tatangga nu ka babaturan. Beuh, luar biasa. Makmun, makmun. Ya iya, siasa. Aing Edi. Edi mana? Aduh, sia kunaon teu wau yeuh. Gegeruan nu ka makmun nu ka soleh. Wah, gegeruan nu ka abah nu ka bapa kolot nu ka aki ka uyut jeung sajabana ka babaturan. Ah, geus bae pokona mah. Wah, suara-suara di neraka ahli-ahli neraka. Gegero. Warau ahli neraka wau ka ahli surga, ahli surga nol ka ahli neraka cuman falam ya'ripu. Ahli neraka ngan ngadenge suara doang teu wau. Kok bisa teu wau sih? Lisiwa di wujuhihim beungeut nangis jadi areng. Geus geseng nu luar biasa teu puguh mata, teu puguh hirung, teu puguh celi. Istuning garing teh garing anu luar biasa sakumaha hideungna areng bae nyana gegeroan tinggal gegeroan abah abah bapa kolot aki uyut nini nyana gegeroan gegeroan kahaji kahajian nyana gegeroan tatangga ka tatangga dan lain sebagainya. Ieu pan abdi tatangga baheula pan abdi teh deukeut ka imah ka dinya nyana kikian tetep bae teu wauheun ahli sorga ka ahli neraka sakitu gegeroan ge lantaran lisiwa diujuhi banget na banget pohara jasa jadi areng kabeh. Masya Allah kidinya wanadas habun nari ashabal jannah tetep bae sanggeus nanya warauh itu teh abah itu teh anak itu teh wa itu teh mamang itu teh babaturan itu teh guru itu teh dan lain sebagainya nyana menta ka ahli surga an afidu alaina minal ma'i au mimma razaqakumullah. Coba atuh abah ka dieu menta segelas mah ieu cai mamang coba kucurkeun atuh cai ka dieu. Wah cobaan afidu minal ma'i kami dahaga anu luar biasa kami hayang nginum coba bere amin marazakakumullah atawa naon kadaharan-kadaharan bubuahan-bubuahan nu geus dibikeun ka abah ka emak geus dibikeun ka ente nu geus dibikeun ka ahli-ahli surga coba tuh kirimkeun ka dieu nya dirobah beungeut jeung awak jadi hideung suara na lantang entuh jana ngagero ahli surga na ngadenge dipenta cai dipenta bubuahan dipenta kadaharan mintanya an afidu minal ma'i au mimma razaqakumullah coba kirim-kirim ke latu kan dia jamal beak iya kumah eta ahli sorga jawaban besi salah tengah jawab setahun dua tahun sepuluh dua puluh tahun tedek gak jawab mangkaning kadalean ngasing siripit nginum nyana cai moal-moal ini lantaran teu cai teu panas di sorga mah hayang nu tiis-tiis jasa hayang nu sedeng hayang nu haneut berbagai cai-cai putih cai teh cai kopi cai susu ah geus puguh susuna sagala rupa ambalayah cai teh tidak mimiti arakna maduna jeung sajabana geus lain lalagaan eta mah kanikmatan anu hakiki bubuahanna geus lain cara bubuahan di urang malah mareke cincinna di ditu cak ahli sorga cincin ka dieukeun cak ahli neraka
Itu bagus amat cincin. Lain nang meuli di mingguan. Di mingguan mah cincinna geleh, tama kos ka itu namang buatan-buatan orang lembur tama digosokan kieu teh. Dijual mah teu laku harga. Aduh, jadi geus karar ieu bae. Nya karara sep tiap hari beda sapoe-sapoe na tambah geulis, tambah geulis, tambah kasep, tambah kasep, tambah gagah, tambah gagah. Kadaharan inuman curcor ti mamana-mana. Aduh, kendaraan sakahayangna. Kursi bisa hiber sorangan, imah bisa muka sorangan dan lain sebagainya. Oh, lampu, oh, listrik tapi cahaya, hayang kumaha cahaya nu dimaksud ku urang. Hayang cahaya semu beureum, semu beureum. Hayang semu biru, semu biru. Semu hejo, semu hejo. Hayang rada redup-redup, redup-redup. Hayang nu caang jasa, kumaha ka hayang bae di sorga. Oh, pareum PLN. Urang mah keur ngeunah-ngeunah kieu tenang bae jeung pamajikan. Pes pareum. Sial jasa disumpahan teh PLN teh ku gualedeg. Aing mah mayar mah mayar. PLN ngeteknya nama Tilok Sugi sebab disumpahan bae kos polisi. Ya Allah, ya Rabbi neuleuh ahli surga an afidu minal ma'i au mimma razaqakumullah. Coba tuh kocorkeun sakadieu sagelas bae sagelas henteu kudu aya susuan aya kopian eta mah cai herang geus aya geus daek bae kami mah. Kitu kene jeruk teu kedunu bagus-bagus, apel, anggur dan lain sebagainya, atawa dahareun-dahareun anu lain. Au mimma razaqakumullah. Tapi tetep bae can ngajawab ahli surga ketika geus lila dimeunangkeun ngajawab. Cak Gusti Allah jawab wahai ahli surga. Tuh geura jawab pamenta-menta geus 10 tahun, 100 tahun kakarak ngajawab. Nyana roron jangan ku dahaga-dahaga na jeung ku lapar-lapar. Berarti manusia mah kajenteng di mamana ge tetep bae kasipatan ku dahaga jeung kasipatan ku lapar. Dumantak wajar lamun ngaji haju neuleukeun deui ka tukang kopi. Emang meureun kos kitu watekna nyana mah. Jadi lapar jeung dahaga teh di sorga di neraka aya bae. Terus we ye nu mantak menta cai ge ku dahaga-dahagana nu mantak menta kadaharan ge ku lapar-laparna. Jawab. Kumaha abdi ngajawabna cek ahli surga Gusti besi salah abdi ngajawab. Jawab. Jawabna kieu. Dijawab qulu innallaha rahmahuma 'alal kafirin. Cik ahli sorga lain teh yang mere kami ke aranjen cuman sanyana Gusti Allah teh ngaharamkeun kana cai jeung kanikmatan-kanikmatan bubuhan kadaharan wae di sorga teh teu meunang dibikeun ka para kafirin-kafirin. Masyaallah. Mun kitu mah sapoe dua poe, menta kami haju teu meunang, teu pati nyeriteun. Ieu mah pan sabulan, sataun, 10 taun. Encan kene aya jawaban, pan boga perasaan bakal dibere-dibere wae pan. Okos lalaki nyuratan ka awewe teh can aya jawaban ini cinta gimana? Aya dijawab, dijawab atuh ieu, aku cinta padamu keur henteu-henteu. Ieu mah kan engke bae, nanti sajalah pokoknya di SMS deh bagaimana sih jawabannya coba isi hatimu. Segera aku ingin mendengarkan. Waduh, tapi tetep bae henteu aya duit nah kunyana ditambayan dicokotan aya cinta can dijawaban oplo eta. Gak apa-apa cek manian coba sekarang akan mau lebaran coba kirim dulu 10 juta nih dikirim deh. Ini kayak lebaran bang sambil kan saya mau silaturahmi coba tirinya kirim deh. Bahkan coba tuh sempat bikinin dulu rumah tuh sekarang dijenken jamang sugihin penting mah ayat cintaan. Atuh geus kadaharan dikirim, pakaian dikirim, kendaraan dikirim, dipangnyeunkeun imah segala rupa begitu dek dikawin. Coba dong mau apa lagi? Ditolak. Tidak ada cinta di hatiku untukmu. Eta mah galedeg sing jeleger mah. Dadiru bunuhlah aku. Wah, harapan eta. Hani, mana baygon? Sasarana baygon. Atawa coba tambang mana? Deuk naon aing bunuh di ulas ya. Bu tambang nu leutik bae ulun nu gede-gede jeungna. Emang kudaun bisi pae aing. Sedek di mana bunuh diri na ye? Dia di handapeun tapang. Ya! Walpaes ya. Aing di mana bae bunuh.
Ku nyeri-nyeri na ieu. Ya Allah, ya Rabb. Sapoe dua poe taruhlah sabulan encan aya jawaban. Encan ngeri. Ieu bae geus 10 tahun, 20, 30, 50 tahun geus roronjangan kieu nyana hayang-hayang aya jawabanna. Inna Allaha harramahuma 'alal kafirin. Sanyana Gusti Allah ngaharamkeun mere cai, mere kadaharan, bubuhan, berbagai kenikmatan sorga ka jelema-jelema kafir. Tak ada ya. Anak tinggal anak, bapak tinggal bapak. Incu tinggal incu. Anu tadi teh ka haji. Ning. Dek neng neng. Haram neng. Masya Allah. Nukas kumaha eta kafir teh dijelaskan di dia alladzina takhadhu dinahum lahwan wa la'iba wa gharratuhumul hayatud dunya. Jelema kafir tehnya eta jelema-jelema nu ngajadikeun agamana teh lahwan sebagai memengan hanya main-mainan. Wala iban jeung hanya sendau gurau lalagaan. Agama teh dijadikeun mainan, dijadikeun lalagaan untuk menempuh kesenangan dunia. Agama dijadikeun jembatan percis kos kuari bae. Pokona mah geus teu ngalingseuh ieu teh haram, ieu teh teu meunang, nu penting mah aing mah hasil maksud. Demi jabatan jeung teuing aing mah korupsi ge, demi jabatan jeung teuing aing mah nyogok ge, demi kedudukan jeung teuing aing mah nyogok ge. Lahwa walaiba, ieu agama dijadikeun lahwa walaiba. Merean duit ka rakyat dipartaike demi untuk naikkeun dirina di satu korsi, make agama. Oh luar biasa nu tilok make kopeah-kopeahna jadi mancrit. Tadi nama make kaos bae deuk silaturahmi ka masyarakat, beuh make pakeanana ge nu bagus abah dipajar takko wa qaf qala kutub jadin qaf qaf takko wa masyaallah. Ih sampingna ge geus embung make gajah depa, makenya mah Al Jupri, make beuh BHS make kitu tamer. Geus pokona mah mung make samping-samping nu garoe abeh kadeuleunan necis. Kitulah tokoh-tokoh partai. Kitulah tokoh-tokoh kejahatan di urang teh. Anu semata-mata lain hayang ka alam ku Gusti Allah nu nyiptakeun nyana. Hayang ka alam teh ku masyarakat abeh dipilih. Lah wa wala iba jahanam. Ulah lalagaan. Ye, ulah pake lah wa wala iba. Ngomong make dalil dan lain sebagainya, beuh dulur baheula kiai tolol jasa. Masya Allah, khairul umur awsatuha, pang bagusna perkara mah nu tengah sebeneran Golkar nomor 2. Eta kiai pang bego-begona talah wa wala iba teu karasa ku nyade cabut ku Gusti Allah, santrina balik mingguanana eueuh ilmu tinggal ilmu. Lantaran alladzina takhadhu dinahum lahwa wa iba. Dipake jang kedudukan jang kamuliaan dunia. Hayang boga motor, hayang boga mobil, dipakailah dalil Al-Qur'an merebet bae. Lah wa wala iba. Lain hayang kalam ku Allah, hayang kalam ku masyarakat. Rasakeun ku sia bego sia. Begona mati aing teh. Aduh, cek Golkar geus satu kiai geus karasa. Leuwih karasa. Geus satu kiai ke minggu hareup bae minggu hareup. Moal balik kredit aing mah geus sakaligus bae. Tapi loba kiai anu haju tobat ku ari ka kula alhamdulillah aya sabener kiai dirasakeun ku kula cenah baheula engkeuy-engkeuy jeung parti. Ternyata jadi ditu na mah niatna kula ikhlas. Coba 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 sakali deui. Coba sakali deui. Jadi jadi ikhlas. Sod-sod ikhlas. Apanya ikhlas kos kitu. Jadi ikhlas man lillahi ta'ala ala sabilil haq ala sabilillah li ilai kalimatillah eta ngaranna ikhlas. Ah iya kiai keur waktu engke ikan di partai yang naon lalu bawa omong kiai lah eta da ikhlas. Ikhlas kula bae cek ya nanti aja biasa eureun gara-gara nanti dibere mobil cek ya tuh sia ikhlas tinggal ikhlas nu mantak eureun wassalam.
kiai anu ittakhadzu dinahum lahwa walaiba, tokoh agama anu ittakhadzu dinahum lahwa walaiba, ketua masyarakat, ketua kelompok, kasepuhan anu ittakhadzu dinahum lahwa walaiba, angges. Weh, kiai tama kafir di ditu na ge. Haramahuma 'alal kafirin alladzi ittakhadzu. Kafir bagus jelas, ieu semi. Naik mobil orang bana semi teu ngeunaheun dasa. Dikencengkeun ngegerdeg dilalaunkeun teu ka udag semi ngaranna. Nah, ieu kiai ge semi ittakhadzu dinahum lahwa walaiba. Ngajadikeun agamana sebagai lalagaan, heureuyan, main-mainan. Hanya dijadikan jembatan, jangan naikkan dirinya, jangan naikkan organisasi, jangan naikkan partai, demi partai, agama jadi lelecehan, demi organisasi, agama jadi lelecehan, demi dirinya, hayang naik di satu kedudukan kursi jang sejabana. Iya, ittakhadzu dinahum lahwa walaiba, ulah di akhirat, di dunia nakene lamun tetobat deuleuk. Pesantren sabara tingkat kosong dijadikan peternakan. Yo, jana pesantren itu mah ditingkatkeun. Yayasan tamah lain deka Allah ka jurig. Emang ulah ge teu nanaon urusan ilmiah. Ketika deka Allah tetap tinggalkeun dunia Allah itu. Lamun masih kene campur jeung dunia, ngojay di neraka. Agama ulah pake leleceh. Jeh, kula mah inget bae ka surah-surah guru. Ketika guru ngomongkeun aya solawatan make gambusan, mendingan orkesan ceknya daripada solawatan. Leuwih jahatan solawatan pake keliningan, leuwih jahat solawatan make alat leuwih dibandingkan jeung orkes. Geus puguh tamah jelema memandang neraka aya solawatan. Jeh, de kumaha. Nah iya urang teko sakara itu teh ittakhadzu dinahum lahwa walaiba, hayang luhur diri supaya boga kedudukan, hayang mantep diri supaya boga kamulyaan. Agama pake lelecehan, ittakhadzu dinahum lahwa walaiba. Contoh lain lalagaan Allah ngajelaskeun. Tambah deui wa gharratshumul hayatud dunya. Jeung dunia kahirupan, kahirupan dunia papayas dunia tea nipu ka dirina sehingga manehanana ngurusan dunia poho ka agama. Agama teh dijieun jembatan jang dunia sehingga bungah ketika boga dunia, boga motor digosokan geus teu berani berjamaah. Mobil dikumbah sakitu deket ka masjid, manehanana deket ka musola. Tetep bae nyana teh diundang ku azan jeung iqomah mah teu berani, endahan mobil baceoh ceoh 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 ceoh. Gorot hayatul hayatud dunya. Jeh katipu ku dunia nyana, endahan ngumbah motor, endahan ngumbah mobil. Didinya aya keur dilaksanakeun salat, endahan nyetel lagu manehanna gonjreng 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 gonjreng. Minuhan kesenangan ceuli jeung mata wegerot hayahumul hayatud dunya. Geus wungu kapir mah jelas antinya nama ka urang. Ieu urang nurutan nyana semi-semian jahanam bakal. Lain lalagaan. Fal yauma nansahum kama nasu liqa yaumihim hadza. Waktu di dunia nama nehanana teh weuh sepak-sepakan sikut-sikutan. Nu penting mah meunang dunia, katipu manehanana ku dunia teh nyaho ieu adi, teh nyaho ieu kakak, teh nyaho ieu abah, teh nyaho ieu mamang, teh nyaho ieu babaturan. Nu penting sikut kanan, sikut kiri, sepak hareup, sepak tukang, asal ngawujud dunia. Geus puguh di partai mah tidak ada lawan yang sejati, kawan yang sejati. Selamanya adalah lawan yang sejati. Tidak akan ditemukan di partai kawan sejati, yang ada adalah lawan sejati, musuh sejati. Eta konsep partai. Dek terus ya di partai jahanam. Nah sebab lah katipu ku dunia. Ya kos gitu cenah negara saanu nyekel robah ku sia niat ta ikhlas lillahi taala, maka sod ikhlas. Sod sod ikhlas. Coba nu kenceng sod. Ko bau pae sodna. Kubur ku sia habek. Wa gharat hamhumul hayatud dunya. Teu karasa ku urang. Urang teh katipu ku dunia. Masya Allah.
hanya sebuah dunia papaes dunia nu isuk pageto bakal ditinggalkeun ku urang. Anu maha bako ku urang diabaikeun, anu maha fana ku urang ditumpu-tumpuan melalui agama di salahna. Masya Allah. Peting hudang lain tahajud ngagosokan cincin. Tolong. Wagarat sumulayatu dunia. Sapira cincin mending, eta cincin lamun dijual na jutaan mah. Barang ditawar teh Gusti, jang 20.000. Ninggalkeun salat. Bahkan Ki Ige teu ngisang-ngisang acan. Digosokan mukanya. Sungai Deri. Waharaja, nu ieu mah Garut cik neuy. Ieu mah Kalimaya. Digosokan teu ngaji teu salat. Bolon. Wagorot humul hayatu dunia. Jeh. Sia sareureuh, sia kos itu kajeun geuwang. Aing nyaho kajeun geuwang. Aduh, aduh, aduh. Teker namo, teker naon kikiuhan bae, bae. Aya bae anu nawar sabari teh geus, aya 20.000. Alah. 20.000, Masya Allah karimku 20.000 ninggalkeun salat, ninggalkeun tahajud, ninggalkeun ngaji. Hanya 20.000 gorot humul hayatud dunya. Sebuah motor gorot humul hayatud dunya. Sebuah mobil gorot humul hayatud dunya. Sebuah jabatan yang kedudukan gorot humul hayatud dunya. Haha, ialah penghuni neraka bakal. Geus pugu agama lahwa walaiba dunia jadi tipu daya jangnya. Aik itu ulah kiai dunia kudu jauh orang mah henteu kuat jalapa. Tuh pan kiai mah cenah bolak-balik cekong. Atuh siana sing bener. Silakeun ini ja'ilun fil ardi khalifah urus ku sia niatna jang ibadah ka Gusti Allah. Dagang sia niatna jang ibadah ka Gusti Allah. Nu mantak ketika dagang niatan jang ibadah moal daek make duit bank, moal daek ngeridit. Niatan aing mah meuli imah teh jang ibadah ka Gusti Allah, moal daek ngeridit imah. Niatan aing mah ieu usaha teh tani teh deuk lillahi taala jang ibadah ka Gusti Allah atuh moal daek nyeser dan lain sebagainya. Dicicing di mana bae? Lillahi taala jang ibadah ka Gusti Allah lantaran isuk pageto kajeun teuing urang embung-embungan ge kapanggih jeung Gusti Allah. Karak di dinya ketika budak ngegosokan sepeda atau motor atau mobil jol bae waktu asal dak ceng-ceng. Aya keneh waktu kajen mobil ieu keur rusak na ge ke dibalikeun deui ku Abah. Eta mah jang Abah bae mobil eta tadi. Abah. Kumaha sih Abah ngomong geus salat heula, maksudna salat. Hayu urang salat teh berjalan haji Abah. Engke teh mobil mah ke ke kumbang geus panuan. Heula tuh Bah. Tah, bagus kan masyaallah. Engke na ge nyana salat na ge can anggeus ye. Mumbah mobil sial jasa ya Abah ye. Sekali dua kali gak ditunda moal. Tuh kan. Cing sia jadi naon ku ari anak Abah pan ku Abah di sakolakeun jadi polisi. Abah nitip si Gade sia jadi polisi nanya niatan jang ibadah. Besi aya naon-naon-naon uruskeun sesuai jeung kemampuan sia jeung posisi sia. Abah ngadoakeun, Abah titip si Gade. Keun bae jadi polisi ge sarua ibadahnya si Gade. Niatan lillahi taala bantuan berbagai kasus-kasus sesuai jeung posisi acengnya. Mohon-mohon Bah, mohon Bu, Abah mah nitip bae geus kolot. Hayu sia nu jadi naon? Pan ku Abah di sakolakeun jadi abdi-abdi. Heh, sing bener tegakeun nagara. Niatan ikhlas lillahi taala jeung teuing ulah ka bawa-bawa jeung nu sejen teu bisa ikhlas aceng mah ikhlas bae nya. Ka jeung teuing teu naik-naik jabatan ge jadi kopral ngacet. Allah bae. Penting aceng di akhirat teh salamet kitu bae. Mohon-mohon Bah titipkeun ka anak nu jadi polisi, nu jadi abdi. Jang-jang ka disia Aisyah ku ari pan pengusahanya. Mohon, usaha naon? Pan boga ruko pan ku Abah dipangnyeunkeun di ditu, malah ku ari geus boga deui pan supermarket nu di ditu. Sing hade nya modalna sing hade ulah make bank, ulah make riba-riba, sing hade jual belina akurkeun jeung aturan Islam, ulah nurutan Yahudi jeung Kristen. Heuh Bah doakeun, heuh Abah titip wasiat ya. Nasehatan ku Abah. Budak keur nonton TV bae kieu. Ceng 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 ceng. Hah? Eta di TV naon eta? Dangdutan Bah gedekeun coba saeutik. Tuh Abahna boloon. Aceng geura ka masjid los bejakeun Abah moal ngimaman kitu. Emang kunaon Abah neuleu bola heula sagedeung ye? Bapa boloon eta.
Masya Allah ceng, bareman tipi, bareman. Lah itu mah hawa nafsu orang sholat teh. Sholat teh lagi barengan jeng abah, ayo bareng bareng. Apa mah sok kebel sholat teh moal. Ayo ayo sholat bareng guys, kapan kita sholat karak nonton tipi deui. Kabudak bakos gitu kan. Nah lalaunan, ayo ayo ayo. Ima lain, emang. Iya kok, ke mana? Indonesia bah, ngalawan mana? Malaysia, buh ramenya. Oh, menang teh, eleh bah. Oh, blon. Teh sholat asar, nonton bola, eleh deh. Masya Allah, lahwa walaiba, wa gharat humul hayatud dunya. Nuku urang dek di haolan, waliullah, anu nges nyanama ngalengitkan nafsu mata, nafsu celi, nafsu irung, nafsu beteng, nafsu sungut jeung sajabana istuning ka Gusti Allah bae geus puguh Kangjeng Nabi manuku urang di maulidan unggal peuting di musala di majelis salim di masjid lain nyaritakeun tentang konsumsi lain nyaritakeun tentang perubahan urang nuturkeun ka Kangjeng Nabi sebagai uswatun hasanah geus datang ka mana ieu ku ari tapakuran diri urang muludan terusan muludan di mana-mana geus datang ka mana ieu nurutan Kangjeng Nabi teh kos kitulah kuduna. Ula jadi lahwa walaiba wa gharat humul hayatud dunya. Fal yauma nansakum dina paye aing antep ka ashabun nar ka jelema duni neraka. Kapirin-kapirin mah geus jelas ku aing diarantep kitu keneh jelema-jelema nu maksiat tuku aing keur digodog supaya bersih. Kamana suliko ayaumihim hadza sakumaha nyana parohoan kana poe kapanggih jeung poe ieu. Waktu di dunia na batur mah sholatnya nama pohoka sholat samarukna moal kapangih jeng pe kiamat batur mah sholat maghribnya nama pohoka sholat batur mah isanya nama poho batur mah ngazakatnya nama poho batur mah silaturahminya mah poho batur mah ngajinya nama poho sakumaha pohona di dunia manehanana ngabaikeun kana urusan-urusan agama. Nah kuari kuaing pal yaumanan sahum dina poe ieu kuaing diantep sia. Kamana sulik oh ayo bi maja sakumaha sia ngaratep baheura ka pangi jeung poe ka rasa sia kuari rasakeun sia kuari wa makanu bi ayatina yajhadun jeung sakumaha maneh angas teu percaya kana ayat-ayat kaula disampaikeun ku para rasul sampaikeun ku para wali sampaikeun ku para ulama sia baheula angas kajebian rasakeun sia poe ieu pal yauma nansakum aing ngatep poe ieu sakumaha maneh ngatepna keur di dunia. Siang ngantep karena sholat, siang ngantep karena puasa, zakat, haji jeung sajabana. Aya pangajian kiai dilelewe ku sia, diantep sia, ha, sakumaha sia di dunia kalelewe, dilelewe deui sia kuaing. Sakumaha ngahina sia di dunia ka kiai dihina deui sia kuaing ku ieu. Sakumaha sia ngabaikeun ka kiai diabaikeun deui sia. Rasakeun. Aduh, malaikat geus popoharaan. Nah, siang beres ashabul jannah beres ashabun nar beres ashabul arok beres tinggal urang nyeritakan tentang kelanjutan anak walakod ba'asnahum wallahu alam. Allahumma